Terus nu tadi nyebutkan bahwa Nabi eta ketika itu ada yang mengatakan ketika terlahir sudah membaca tahlil, ya sudah bersuara, eta salah satunya bahwa Nabi itu sama dengan Nabi Isa. Pernah berbicara ketika masih orok. Kan anu masyhur, pendapat yang masyhur itu ada bayi yang bisa bicara. Jadi nyana orok keneh dalam buayan tapi nggak bisa ngomong. Hiji bayi Nabi Isa. Ketika Nabi Isa terlahir, Siti Maryam kan ibuna dihujat oleh orang-orang Yahudi Bani Israel. Karena ieu nyana boga anak teu boga salaki. Akhirnya Siti Maryam geus teu bisa ngajawab deui. Tanyakeun beta ka budak eta. Ditanyakeun, "Ai maneh saha?" gitu. Eta Nabi Isa ngomong, "Inni Abdullah ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya." Saya itu hamba Allah. Ngomongnya naker masih leutik keneh kakara lahir. Yang kedua itu adalah bayi yang menjadi saksi sesuatu yang dituduhkan kepada Nabi Yusuf. Bas Nabi Yusuf tiapan hirup di tempat di imah raja di istananya. Eta pamajikan raja ngaranna Zulaikha bogoheun ka Yusuf. Yusuf ge sarua resepeun deui. Cuman resepna Yusuf wajar, tapi resepna Zulaikha eta henteu wajar sehingga terbawa nafsu aju mau berbuat mesum. Akhirnya Nabi Yusuf embungeun kanyahoan ku raja. Ku tuan raja ieu teh gubernur mun teu salah mah. Ku salakina si eta awewe. Akhirnya si awewe eta karena nyana mapan nyonya besar, ari eta mah Yusuf mah hamba sahaya. Begitu kapergok langsung ngomong, eta tah cenah teu boga adab, urang dek diperkosa, gitulah bahasa urang nama. Nabi Yusuf teh bisa ngomong, janjana yang ngomong yang wali denge ieu. Janjana mah lain saha, hamba sahaya ieu mah pamajikan gubernur gitu kan. Eleh lah gitu. Ngajan ieu ge boga alasan ge. Tapi ternyata aya hiji bayi keluarga raja eta. Cek eta bayi ngomong gitu, tempo bae. In kanat qamisuhu qudda min duburin fakadzabat wa huwa minas shadiqin wa in kanat qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadzibin. Tempo bae lamun bajuna sobek di hareup berarti Yusuf nu salah. Lamun bajuna sobek di tukang, Yusuf anu bener, Zulaikha anu salah. Begitu tempo sobek na tukang, berarti nyana ande kabur ditarik kon kitu lihat. Lamun soek dihareup kan berarti nyana anduk nyengkrem kan? Ieu si awewe ngalawan, soekeun bajuna hareup gitu kan. Tapi lamun bajuna di tukang nu soek cenah, cek si eta orok teh, berarti Yusuf anu bener. Akhirnya bener soek baju. Nah, kakara kanyawa eta bayi eta. Muka tilu Jurej. Disebutkeun dina kisah Jurej teh. Jurej teh seorang anu alim, ahli ibadah, tapi nyana digerokeun ku kolot cicing bae. Tukang ibadah. Tapi kolotna pernah boga nyeri hate seeutik. Teu loba. Anu ngomong anu nyaritakeun ngan hayang menta eta boga apel doang. Boga apel hiji. Cek jure cek ibuna teh, "Mah hayang atuh engke heula nya bebeja heula ka pamajikan." Tuh, gara-gara eta doang. Akhirnya ibuna kurang pati resep ya, ada menceritakan seperti itu. Aju eta si ibuna teh ngomong, pokoknya mah maneh moal wakal maut cek ibuna teh kecuali boga terjadi fitnah gede heula. Ayeuna aya kapitnah kan, aya ieu naon ngaranna teh, aya seorang pelacur gitu. Anu titah ngaku-ngaku pernah diheesan ku Jurej boga anak. Eta anak Jurej, padahal Jurej mah tidak pernah berbuat macam-macam atau tukang ibadah. Akhirnya eta orok teh ngomong lain kula lain nyana bapak ulama cenah eta tilu. Bah di sini mah disebutkan nabi pun sama, ketika waktu kecil pernah bisa bicara. Ya hadis di Sayyidina Abbas bahwa ketika Sayyidina Abbas ngomong, "Ya Rasulullah, da'ani ila dukhul fi dinika alamatun." Ya Rasul, saya ini ada yang mengajak, ada berbagai macam tanda, isyarah yang menuntun saya untuk ikut agama kamu. Cek mamangna nu ngaran Abbas bin Abdul Muttalib.
Di antara naon kuring nempok maneh keur leutik ngomong. Sedangkan aneh atuh budak leutik ngomong. Haji cek Sayyidina Abbas pernah maneh nunjuk bulan eta bulan pindah. Jadi Nabi teh keur leutik cek Ibnu Abbas cek mamang na yeuh aya bulan dirinya curug Nabi kieu tah. Eta bulan lempang gitu. Katempo aja. Jadi eta di antara isyarah-isyarah kejadian-kejadian yang membuat Sayyidina Abbas itu mudah untuk ikut kepada Kangjeng Rasul, iman dan asup Islam. Di antara eta. Jadi leutik geus gitu. Tadalat lahu zuhur, bahkan koruba deket ka Kangjeng Nabi pirang-pirang bintang ketika lahir eta. Jadi semua pun merespon baiklah intina. Merespon dengan kegembiraan atas kelahiran Kangjeng Nabi. Eueuh nu teu seneng mengan jurig doang jeung iblis. Kabeh makhluk Allah itu merasa gembira atas kelahiran. Rubalah agata bintang-bintang pun sama ikut menyinari gitu. Wasara qai'ani. Lama hadarat wilatu Rasulullah, ketika Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir lahir cek Fatimah binti Abdillah ya. Diriwayatkan ra'aitul baita hina waqa'a qadim tala'a nurun. Saya melihat itu rumah yang di situ Nabi dilahirkan karena Maulid Nabi aya keneh kuari. Kuari mah jadi perpustakaan. Itulah pun sama. Saking naon saking mengagungkan Allah atas kelahiran Nabi. Aju ngomong Ka'bah teh ngomong kieu bahasana. Taharani Rabbi bi zuhuril Mustafa war Rasulil Mujtaba. Allah sudah mensucikan aku cek Baitullah. Pada saat Nabi lahir, Allah sudah mensucikanku dengan kelahiran Nabi yang terpilih. Jadi Ka'bah ge bungah kuari nyana disucikeun. Sebab naon? Sebab sebelum Nabi ada, Ka'bah eta kabeh jaranna berhala. Dipakai ibadah teu bener, dipakai tawaf bari taranjang. Tawaf bari taranjang. Jadi tawaf sudah ada memang ajaran Ibrahim ieu. Cuman disalahgunakeun. Praktekna geus acak-acakan. Tawaf bari taranjang, aju ditendeungan berhala. Jadi Baitullah maka senang ketika Nabi lahir. Aing bakal disucikeun ieu. Datang Nabi anu terpilih geus moal aya berhala di sekeliling Ka'bah. Maka wajar nyana bergembira. Jadi nyana ge embungeun tah. Keseleun gitu. Sebab dipakai teu bener, dipakai nyembah-nyembah berhala dan lain-lain. Ribuan, ratusan ribuan datang berhala di Ka'bah di sekitarnya sesembahan orang kafir jahiliyah. Kadang-kadang boga nikmat mikeun hiji ka Ka'bah, mikeun pangeran sebagai bentuk terima kasih. Nundun di dinya. Kadi imah boga deui gitu. Maka Ka'bah bergembira atas kelahiran Nabi. Suman qaratil asnam ilal ardi hawal Ka'bah. Eta patung-patung sekitar Ka'bah teh raragagan kabeh dengan sendirina. Rarubuhan. Aju lawanna lain-lain rubuh gitu. Rubuh ieu sirahna heula gitu. Jebur gitu kos jelema nu bener-bener ieu lah. Bener-bener dihinakeun gitu. Falamma ra'aitu dalika kharajtu uridu. Maka Abdul Muthalib ketika melihat hal tersebut keluar uridu manzila Aminah. Saya ingin menuju rumah Aminah karena ieu geus kaayaan kos kieu berarti aya sesuatu anu pohara. Ngaleumpang nyana ka imah Siti Aminah. Geus boga rasaan berarti Abdul Muthalib ge. Siapa yang akan dilahirkan oleh Siti Aminah? Faidan bi ghamamatin bayda. Terus ternyata Abdul Muthalib menemukan sesuatu awan putih. Awan putih qadid azallat hujratuha. Nyiuhan gitu ya. Memberikan keteduhan ke rumahnya Siti Aminah eta. Jadi maka nepikeun ka gede Nabi selalu diiringi ku awan, jadi teu kapanasan. Tuzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nabi itu kemanapun berjalan pasti aya ghamamah, aya awan ya yang melindungi dari panasnya matahari. Jadi nuturkeun awan teh. Tapi kan Nabi doang anu digigirna mah henteu. Henteu atuh mun gigirna sarua mah atuh. Henteu.
Itu satu mah. Justru itu yang menjadi patokan di antarana Siti Khadijah yakin sekali Muhammad ieu saha. Maka angka diceritakan ketika umur 25 tahun Nabi berdagang, mawa dagangan Siti Khadijah kan. Karena Siti Khadijah sudah punya firasat ini nih Nabi yang diceritakan oleh Injil, oleh Taurat itu, oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani itu. Sehingga nyana mere asisten. Lain gasang ngabat ngasistenan dagang sebenarnya mah. Gasang naliti ya Muhammad selama dagang kayak gimana orangnya. Apa yang terjadi geseng eta. Nenden nyana maturan ngarana mun teu salah Maisarah. Tapi lalaki Maisarah teh. Jadi Arab ngaran Maisarah teh lalaki dan awewe datang ke Indonesia jadi awewe. Lalaki eta teh ngaran lalaki. Siti Khadijah Maisarah ilu ka itu. Jeung Muhammad etakeun non perhatikan apa yang dia lakukan selama perdagangan. Eta begitu balik ditanya ke naon bae, aya naon bae. Cek Maisarah eta di antarana selama perjalanan dia enggak pernah kepanasan. Aya awan bae ta anu nyieun keteduhan. Maka disebutkeun dina deba eta dina Maulid diba tuzilluhul ghamamah tuti'us sahaib. Maka di dasar itu Siti Khadijah makin yakin, oh bener ya jelema moal salah deui. Jadi sudah tahu, orang itu sudah tahu. Justru Nabi sendiri yang enggak tahu bahwa dia itu nabi. Ternyata maka Nabi mah al-ummi kan. Orang yang enggak baca, enggak nulis. Jadi orsinil bener. Jadi saja mah nyarahun. Siti Khadijah nyaho ieu bakal nabi ya. Sebab Siti Khadijah sudah orang cerdas nyana bisa maca, bisa nulis, maca Taurat, maca Injil, boga dulur Waraqah bin Naufal seorang penginjil, disebutkan na Injil teh kieu gitu. Tahu. Justru Nabi sendiri yang tidak tahu. Maka ketika umur 40 tahun di Gua Hiro, Nabi didatangkan ku Jibril, cek Jibril teh Iqra gitu kan. Cek Nabi, "Ma Nabi Qori, saya tidak bisa baca. Apa yang harus saya baca? Iqra." Bukan turun wahyu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Begitu ngadenge eta balik langsung mirisan. Datang ke Siti Khadijah, "Zammiluni, pangsimbutankeun tiris amat ieu." Siti Khadijah justru tenang. Justru malah bungah karena iya saatna beureun ieu. Karena Siti Khadijah geus nyaho. Maka begitu Nabi ngomong gitu, anu dia, wala naon, maneh mah jelema hade, cek Siti Khadijah teh ya. Tilok ngenyieun goreng ka batur. Orang yang terpercaya tidak pernah berbuat salah. Cek Siti Khadijah, tenang sekali. Karena nyana geus nyaho. Bakal kos kitu teh geus nyaho. Justru nyana mah bungaheun. Berarti bener yo. Ini orang yang diceritakan di dalam Injil dan Taurat ya. Jadi semua alam semesta pun itu ikut merespon kehadiran Kangjeng Nabi dengan kegembiraan. Abdul Muthalib tak gitu Abdul Muthalib. Langsung kadulu di ngiuhan aya awan yang menaungi rumahnya Siti Aminah. Falamma ra'aitu dzalika danautu min baiti Aminah fasyamimtu minhu rawaihal miski, begitu wal anbar. Begitu asup ka Siti Aminah tercium wangi minyak misik, wangi minyak anbar. Eta teh dua minyak anu disebutkan rajana minyak lah, tapi lain dari Medan lah. Maksudnya raja minyak sengit gitu, sungit gitu kan. Lain si poltak. Qad khalat wa idan bi Aminah laisa 'alaiha atharun wilad. Terus datang ke siapa? Kok Siti Aminah terlihat tidak seperti habis melahirkan. Teu leuleus lesuh kitunya, buk acak-acakan, ya urut nahanda, urut ngeden. Eta istimewa. Ora tu nurul ladzi fi wajhiha, bahkan bersinar cahaya muka teh. Qad zala qad hasya. Sedikit-sedikit sinar nu aya dina muka Aminah itu menghilang. Sebab geus eueuh deui nabina. Geus keluar. Jadi nur Kangjeng Nabi sudah jadi manusia tuh,
sudah terlahir, maka cahaya yang Allah titipkan kepada Aminah itu mulai berkurang gitu. Jadi seperti biasa baik gitu jadi. Fandaha suwaqatullah ma fa'ala bin nuril ladzi kana burajiki. Apa yang terjadi dengan cahaya? Aduh tadi ada bunget maneh Aminah cek Abdul Muthalib. Patagna caangkol kurang pada pakai reduk cek Siti Aminah wa ta'tuhu atam wa ta'in faqutullah haliman ilayhi. Bab ya geus terlahir. Cahaya itu sekarang sudah terlahir secara sempurna, maka pindah geus eueuh deui di kula. Kata di antara keistimewaan anu terjadi pada saat kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi